Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li tariqihil qawim wa faqahana fi dinil mustaqim wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan tuwassiluna ila jannatin na'im wa takunu sababan lin nadri liwajhihil karim wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidus sanadul azim sallallahu wa sallama alaihi wa ala alihi wa ashabihi ulil fadlil jazim amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos bari sehat wal afiat sehingga urang sadaya tiasa kempel di ieu mahpala anu mulia. Sejak ngalaksanakeun parentahan Allah sinareng rasulna milari kana mardotillah karidoan ti Allah Subhanahu wa taala, hayang bahagia anu abadi nyata bahagia di akhirat sejak hirup-hirup kana agama Islam. Syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan milari kana ilmu pengetahuan. Mugia samulihna urang ti ieu mahpala kenging ilmu anu manfaat, amin. Oge mugia ieu kempelan dijantenkeun wasilah sinareng sababiah kana bagjana urang di akhirat kenging pupus husnul khotimah, di akhirat kenging syafaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Saur ti payun wa shalah muga nambih-nambih rahmat. Shalah lugawi syar'i dinisbatkeun ka Allah Subhanahu wa taala, eta maknana rahmat. Janten hartosna teh wa shalah sareng mugi nambih-nambih rahmat. Saha Allahu, Allah Subhanahu wa taala, Allah teh nyaeta ismun lizzatil wajibil wujud, jenengan kazat anu wajib wujudna. Leres, jenengan kazat anu wajib ayatna. Mua kasipatan kusama basor kalam sareng sajabina, upami teu naon, teu wujud. Upami teu aya-aya acan leres urasa sumuhun. Pertama nama kedah ayah hula, teras kedah hirup, senajan ayah terhirup. Mua kasipatan kukudrot iroda ilmu hayat sama bas basur. Leres janten kedah ayah, kadua kedah naon hirup. Da kacamata di ayah ngan ku sabab teu hirup teu ngadengeun dari ayeuna. Leres ngan bisa dipake alat kana ningali, make kacamata mah cekas. Tos 40 tahun ka digir mah nya kedah kabantosan. Tapi manehna mah sama sakali teu bisa ningali. Eueuh tangan pangawasa teu boga karep. Dateu naon? Teu. Leres. Pertama kedah ayat, kadua kedah hirup. Nemek tiasa kasipatan ku sifat-sifat anu sanes. Memang di Al-Qur'an mah teu aya. Numawi aya seorang tokoh menyebatkeun sifat wujud teu aya dina Al-Qur'an. Leres, teu aya sawe potek. Baca timimiti
di Al-Fatihah nepi ka beres. Ayat teh kalimah Allah wujud. Leres. Atau nepi Allah maujud. Teu aya. Wa huwa maujud. Teu aya. Eta mah dina tafsir ulama. Leres. Ayatna Sony, ayatna sang pencipta. Dalilna tina dalil akli, dalil akal. Dalil rasio, dalil emutan, dalil pikir, pikiran. Setiap jalma sanes muslim unggul, sanes mukmin unggul. Lamun ngagunakeun kana otakna, kana akalna tantos kapikirin mesti ieu alam teh kedah aya nu mintakeunana. Leres Pak. Nyapan alam teh rubuh robah. Tina asal cicing jadi kumaha? Usik. Leres. Geus usik naon deui? Cicing deui naon deui? Usik deui. Teu kaharti moal sama sakali. Ieu usik kusorangan, lamun teu aya nu naonkeun. Usik. Teu kaharti jadi cicing, lamun teu aya nu naonkeunana. Nyicingkeunana. Moal kaharti aya beurang tuluy jadi peuting, tuluy jadi beurang deui, tuluy jadi peuting deui. Lamun eueuh nu ngarubuh robahna. Leres. Ngan kusabab teu dibimbing ku wahyu, sanajan bari geus kapikireun. Karena kudu aya sang pencipta alam semesta ieu der ngaku pangeran teh ka matahari terbit gitu. Leres. Da netepkeun sang pencipta Allah jenenganana bahwa khaliq teh Allah Subhanahu wa taala jenenganana sanes tina dalil akli. Akal urang mikir-mikir dibeueung diutahkeun paripaosna. Dipikir diulak balik, dilelek-lelek diemutan nepi ka putah. Moal bisa kapikir bahwa nu ngadamel kana ieu alam semesta teh Allah jenengana. Eta mah tina wahyu. Leres. Netepkeun bahwa soni, bahwa khaliq jenenganana Allah Subhanahu wa taala sanes tina dalil akli. Tapi tina dalil nakli, tina dalil sam'i, tina Al-Qur'an, tina hadis. Diuningakeun ku Allah. Saur Allah, Allahu khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma. Allah nu ngadamel kana langit kana bumi. Katut kana sagala rupa pangsilang jeung bumi teh. Leres. Terang we bahwa khaliq sang pencipta teh Allah jenenganana ti rasul. Tina Al-Qur'an. Leres. Ngan Al-Qur'an sama sekali teu pernah nyebatkeun Allah wujud. Sabila nyaan moal mah kapernah. Eta mah ku ulama. Leres. Mohon. Ulama al-Asy'ariyah, ulama al-Maturidiyah nu dipimpin ku Syekh Al-Imam Abil Hasan Al-Asy'ari, Syekh Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi netepkeun bahwa memeh sagala rupa ge kada wujud heula. Leres teu? Sumuh. Upami tina tafsir mah kunyebatkeun bismillah oge tos netepkeun aya na saha Allah cing urang teh bismillah kalawan nyebat jenengan Allah berarti urang netepkeun kana naonna ayana. Leres teu bahasa fa'lam annahu la ilaha illallah. Al-Qur'an sanes. Al-Qur'an sanes. Al-Qur'an dawuhan Allah. Aya wujudan teu bahasana dirinya. Aya wujudan teu bahasana dirinya. Teu disebat aya mangga, disebat teu aya mangga. Ngan upami nyatang lapan, padahal teu aya. Lapan mah.
upami ngetak mangaman leres aya janten nyebatkeun la ilaha illallah teh dalil kana netepkeun wujud da saha wujudna Allah nganti aya lapan wujudan eta mah dina takdir dina tafsir dina penjelasan dijelaskeun tah ulama. Semua janten mantenna dina waktos harita mertelakeun karena pentingna peran ulama. Bapak rukun salat anu 17 teu aya dina Al-Qur'an. Aya teu moal wae tetek oge nyebutkeun rukun salat aya sabaraha? Aya 17. Aya urang dieu pangrasa ngajar-ngarana 17 atawa 13? 17 atawa 13 kana mangga nyuhun. Ngan mangga kana mangga teh aya. Nu 17 teh aya nya wa. Nuhun. Nu 13 teh aya. Kitu. Atanapi maknana Allah teh nyaeta ismun jamiun li jami'i asma'ihi ta'ala al-husna wa sifatihil mulia. Jenengan Allah teh nyaeta jenengan anu ngumpulkeun kana sadayana man pirang-pirang jenengan Allah anu sararae nu seueurna sabaraha 89 anu urang dianjurkeun dina ngadoa teh kedah nyebat-nyebat eta jenengan sesuai sareng doa nu dipanjatkeunana ku urang. Lamun urang mentariski ya Razzaq ya Razzaq ya Razzaq. Leres. Lamun urang minta ilmu ya alimu ya fatah ya alimu ya fatah ya alimu ya fatah. Leres. Sebab asmaul husna wa sifatihil mulya sareng ngumpulkeun kana pangpirang-pirang sifatna Allah, sifat kasampurnaan anu teu aya batasna di Allah. Jadi sifat kasampurnaan anu wajib tumetepna di Allah teh teu aya batasna, sanajan saumur 20. Lamun dibatasi bae, berarti Allah teh sampurna. Tenang. Terbatas. Aya batasanana, dibatasi ulah-ulah naon? Ahli aqid, pilaku deui mahnya Allah dibatasi, dialas ku ulama ahli aqid. Leres. Nu mawi sanes teu bisa-bisa, sanes bisa. Sifat kasampurnaan anu wajib tumetep di Allah Subhanahu wa taala eta teu aya batasna. Pokona mah sagala rupa sifat anu sampurna, sampurna, sampurna wajib tetep bisa di Allah. Segala rupa sifat anu kurang, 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 kurang eta mustahil tetep bisa di Allah. Leres. Kumaha atuh ari sifat anu 20? Sifat anu 20 mah eta anu wajib makrifatna kalawan tafsil. Wajib urang makrifatna kana hiji-hijianna. Kenapa? Kana hiji-hijianna ti kawin wujud dugi ka taun nuhu mutakal mutakalliman. Ari makrifat tetekan anu kuat sesuai sareng buktina, sareng faktana, sareng realisasina. Baik ngagandungan dalil. Jadi tina dalil. Saperti ngakuna indung kanu jadi anak bahwa eta teh sahana anakna. Ngakuna yakin teu. Kiat teu. Kiat teu. Kiat teu. Dikukumaha sanajan bari diancam. Si ibu moal tengahku kesahan tanahna. Leres teu? Upama teh mah cek batur teh kieu bu geus. Si eta ku ibu tong di aku anak tis mek ayeuna. Tah ieu dibere duit satoron keun eta ngalamun ieu nya. Satoron kira-kira sanggupeun moal si ibu tah? Sanggupeun moal si ibu tah? Moal wae sanggup. Bisa wae lihat mah, kasok bohong nya.
rasa mutara bohong mah. Letah mah bisa wae sok bohong. Aya paling paos dasar letah teu naonan. Teu tulangan. Ngan hate mah bisa dinaoni. Dibohongi leres. Heuh lain wae teu lain budak urang sok ka dieukeun. Hate mah teteh. Teta tekan anu janji. Cing eta jalma teh ibu. Abdi ku jalan lantik, ku jalan halus atos ayeuna mah rek kekerasan. Pokona mah lamun ibu keukeuh beuteukeun ngaku anak ka si eta rek dibunuh ayeuna bisa. Sanggupeun moal. Sanggupeun moal ngangles ka anakna. Sanggupeun moal. Moal sama sakali. Sanajan bari si ibu disiksik, diulik-ulik, dicacak, diwalang-walang. Dikerihan. Dihukum picis cikolot pahulang. Dibunuh secara perlahan. Ibu darah itu merah. Beri di siletan deh. Bisa. Ya. Tapi raku nukian sebut bodas. Nepi kasih kuring dihukum maha oke. Tapi mau bisa cek api teh. Berem. Debatin bekat ibu siun. Bisa. Letak mau bisa itu. Ngarate mah bisa dinaoni, dibohongi. Tak iman urang teh kedah kitu. Jadi lamun kuat imanna sanajan bari kalawaran, 1000 kali lapar, moal tapi ka iman eleh ku saimi. Moal. Ieu teh encan taklid-taklid acan kitu. Leres teu? Sumuhun karatekan hukum. Tekadna mah rek bener atawa salah? Nya, ngan anu disebut makrifat petekan teh kedah ngeunaan kana buktosna sesuai sareng faktana. Bari sajabanna ngeunaan kana faktana teh jadi dina dalil saperti nekatkeun si ibu jadi anakna bahwa eta teh sahana anakna upama teh mah cing eta jalma teh ibu. Ibu mah keukeuh beuteukeuh ngaku wae anak ka si eta. Naon si dalilna? Meureunan ceuk si ibu teh dalilna. Si abdi dina dinten Jumaah. Kaping 10. Sasi 6 Oktober tahun 2010. Geus ngalahirkeun ka si eta. Tisaprak kahalita nepi ka gede sagede kieu ku kuring dilorok camper kahalitan. Kuring can pernah ninggalkeun ka anak kuring. Kuring can pernah kaleungitan ku anak kuring. Asa karasa kene kaluar da oge. Taeta naon? Dalil. Kok ieu teh dalilna pasti. Tamburan kana sifatna Allah teh kana sadayana digawe wujud dunya. Mutakalima kedah kitu. Leres. Ya mah ditanya teh nepi ka teu apa. Parlamun ilung ditanya anak teh imitian nepi ka jet apa. Leres teh. Tak urang kada sifat wujud kida baqal mu'alafatul lawadisi nepi ka tawannuh mutakal liman kedah kitu. Kedah biasa ngajentrekeunana. Pak, naon ari hartosna kida? Ari kida kalau bet kada sifat naon? Cik bapak teh sifat salabia. Ni naon ari hartosna salabia? Nolak, Pak. Nolak kana naon ari sifat kidam? Ulah ngaheun. Pak, ari Allah teh wujud. Wujud leres aya. Kumaha maksudna wujudna Allah? Ngaheun. Pirang ku gak iman kitu. Leres, Pak. Anu makrifat mah tiasa ngawaler. Kidam nolak kana ayana mimiti ya Allah. Allah mah teu aya mimitina dan aya mimitina mah lain Allah, lain Sang Pencipta, tapi anu dicipta sanes hobi tapi saha makhluk seperti ayana urang asa tina nutfah, tina cai naon? Mani. Leres. Matakan ka bawah nepi ka ayeuna. Imani kolot. Imani bageul, imani kaset, imani jangkung, imani penek, dasar tina naon? Mani. Teras
berubah jantan ngotoh terus 40 dinten sami 40 dinten langkung di 40 dinten jantan wenaon mudgo leres sami 40 dinten berarti seberapa dinten tak 120 dinten opat sasi langkung tidinya muholakoh dibentuk ke kapan bentuk manusia saya sempat jami ditiupkan we wanu fiho fihi ruh ditiupkan we naon nyawa kekejar kasa usi kakara disebut jami jamin disebabnya pak usi cek pamajikan nate yintainya lalakina atau aweweknya budak teh budak teh teh paling satu kubapa kayang apa pamajikan nanti paling satenya hayang nama di pariksa teh wah penting wajikan apa nyata sok orang pariksa cek bapak nate disasar pan ari hanap meureun di pariksa awewe atau lalaki nama geuningan ieu mah awewe na padahal pariksa hidungna pantes leres sumuhun mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku si Imam dikirang lambungna si Imam dina da dihampunten saseap-seapna billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.